Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Arsalahu bil huda wa dinil haq yudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Ahala nikah wa nadaba ilai wa harama sipa wa wa'ada alai. Faqala ta'ala wa la taqrabu jinna innahu kana fahisha tawasa'a sabila. Wa qala ta'ala ya ayuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsi wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan katsira wa nisaa'a wa taqullaha alladhi tasaa'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaykum raqiba. Wa qala ta'ala ya ayuhan nasu taqu haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahmah inna fi dhalika la'ayati liqaumin yatafakkarun. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an nikahu sunnati faman lam ya'mal bi sunnati fa alaysa minni. Al ayah wal hadis wallahu a'lam bishawab. Pangeresa Bapak Kepala Desa Kalisa Jungjang Karawatna nuku simkuring dipahormat. Pangeresa Al Mukarrom kasepuhan urang sadaya Bapak Kiai Haji Rusna Firman saha nuku simkuring dipahormat. Pangeresa abahku hormat anu ku simkuring dipahormat. Hadirin wal hadirat Bapak-bapak, Ibu-ibu anu sami linggih di patempatan anu ku simkuring dipahormat. Wabil khusus keluarga besar bakal calon panganten pameget di Sumedang anu ku simkuring dipahormat. Teka kantun keluarga besar bakal calon panganten istri Bapak Tasju kalih kula wargi anu ku simkuring dipahormat. Tipayun sumangga urang sasarengan nyanggakeun puji kalih syukur ka Allah anu magopur. Alhamdulillah ngalangkungan kudrat irodat mantena urang sadayana tiasa idhulu surur ngabingahkeun kanu kagungan maksad nyumpingan kana pangulemna dina raraga bade nyaksenan ijab kobul pernikahan anu janten putrina. Pidu'a ti sadayana mudah-mudahan naon rupi acara anu badi digelar dina enjing ieu sing aya dina kalancaran teu aya pemengan naon-naon. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat salam kaulijengan mugia tetep kajungjunan urang sadayana Kanjeng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka kula warigina ka sahabatna ka para tabi'in tabi'atna teka kantun ka urang salaku umatna mudah-mudahan urang sadayana jaga kenging sapaati mantenna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Alhamdulillah wa syukurillah simkuring mal seueur ting anu didugikeun tadi alhamdulillah tercekap ti akang parantos dipasihan wasiat mung sakedik tugas di Bapak Kepala Kantor Urusan Agama pangdugikeun bae sakedik mah pakesra cenah kitu insyaallah nya manawi bahan katampi wabil khusus kanggo dua panganten umum kanggo urang sadayana. Saur Kanjeng Nabi itaqullaha fi nisa'i fa innakum ahatumuhu nabi amanatillah. Hei kaum lalaki anjeun kudu sarieun ku Gusti Allah dina urusan istri. Sanyatana bakal dicanda ka mana bae istri anjeun ku anjeun itu karena amanat Allah. Jeng bakal dihalalkan kehormatana istri anjen ku anjen itu karena kalimat Allah. Ku sabab sakitu pepejeh neng niatannya dina enjing ieu niat ibadah ka Allah Subhanahu wa taala ngalangkungan syariat anu janten rasulna ngalaksanakeun ijab kabul pernikahannya nya. Margi aya keterangan anu sanes masih dahuan Kanjeng Nabi tajawajal abdu faqadistaqmala nisbadin falyataqillahi binisbilbak. Sing saha-saha jalmi parantos ngalaksanakeun ijab kubur pernikahan berarti eta jalmi parantos ngalaksanakeun sapalih tina agamina. Kukituna engkin upami anjeun parantos disahkeun ku dua saksi jantan suami istri anu sah sah agama sah dirigama sah pamarentah sing tiasa ningkatkeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala nya ningkatkeun iman non amal solehna ka Allah Subhanahu wa taala.
Mudah-mudahan salami anjeun ngambah hirup rumah tangga sing aya dina ridho mantena di istrenan keluarga sakinah mawadah warohmah amin ya Allah jarobal alamin. Manawi sakitu bae hapunten anu kasuhun aqulu qauli hada wastaghfirullahaladzim li walakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruh innahu huwal ghafurur rahim. Mangga sasarengan astaghfirullahaladzim astaghfirullahaladzim أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد الحمد لله وشكر لله. Dina enjing ieu insyaallah urang bade nyaksanan ijab kabul pernikahan kedua hamba Allah anu berbahagianya cepru dinikali neng Ulfa Jul Patunikmah. Satu acana etang-etang nauhidkeun wabil khusus kanggo dua panganten rukun nikah sadayana elima anu kahiji ayana panganten pangmeget disarengan ku suka sareng ridona. Anu kadua ayana panganten istri sami disarengan ku suka sareng ridona. Anu katilu aya wali anu insyaallah sami disarengan ku ikhlas sareng ridona bade ngawalian anu janten putrina. Anu kaopat dua saksi insyaallah di dieu parantos aya al mukarrom Bapak Kiai Haji Rujas bin Mansah aya Bapak Kepala Desa. Lajeng anu kalima ijab kabul ijab hartosna cariasan wali a pirengkeunnya. Di mana engkin wali nyarioskeun kontan enggal waler ku anjeun ku bahasa anu nyambung mualat teu kenging kaselang ku bahasa anu sanes kontan abdi nampi kitu nya tos apal bismillahirrahmanirrahim bapak abdi tikahkeun bari ditikah ku arudini kalayan rido di mas kawinan ku perhiasan emas 7 gram dibayar kontan. Siap dicepuk Salim, Salim siap ya. Mungkin di mana di Isan langsung bismillahirrahmanirrahim. Akan siap sadayana nuhunkeun pidoa insyaallah. Sanaos abdi nangtoskeun saksi dua tapi anu kempel di ieu patempatan janten saksi sakaligus malaikat Allah anu damel cina cahaya nyaksenan nikahna hamba Allah ieu nya kukituna mangga urang sami-sami perhatoskeun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Usikum ibadallah wa nafsi bitaqwallah faqad fajal mutaqun. Jawadtuka wa ankahtuka ala ma amarallahu ta'ala bihi min imsyakin bi ma'rufin aw tasrihim bi ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rudini bin Suwardi bapa nikahkeun hidep kaputri bapak anami Ulfa Jul Patunikmah kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 7 gram dibayar kontan. Abdi nambi nikah ka Ulfa Jul Patunikmah putri bapak kanggo abdi kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 7 gram kontan. Kirang tepat kirang langsungnya kontan langsung abdi nampi kitunya. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rudini bin Suwardi
Bapak nikahkeun hideup ka putri Bapak nami Ulfa Julfa Tunimah kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 7 gram dibayar kontan. Abdi nami nikah ka Ulfa Julfa Tunimah putri Bapak kanggo abdi kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 7 gram kontan. Atas nampi abdi nampinya atas cuma kelangkung saksi sakali di jawabnya nista maja utama Allah resepkeun kanu ganjil nya Allah pangresepkeun kanu ganjil yosnya anya da nembe kan nikah nagen be sanes kontan abdi nampi kitu nya kontan abdi nampi kitu nya mangga bismillahirrahmanirrahim siap. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rudini bin Suwardi, Bapak nikahkeun hideup ka putri Bapak nami Ulfa Julfa Tunimah kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 7 gram dibayar kontan. Abdi nampi nikah ka Ulfa Julfa Tunimah putri Bapak kanggo abdi kalayan nganggo mas kawin perhiasan emas 7 gram kontan. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma bi khair. Mangga. Allahumma salli wa sallim wa barik amin ya Allah ya rabbal alamin nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu min syaitanika wan nar. Allahumma salli sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam biha min jamil ahwali wal afat wa taqdirna biha jami'al hajat wa ta'khiruna biha min jami'i sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tubaliguna biha aqsal ghayat min jamil khairat bil hayat wa ba'dal mamat. Allahumma alif bainahum kama alafta baina Adam wa Hawa wa kama alafta baina Ibrahim wa Siti Sarah wa kama alafta nabiyuna Yusuf bin Syed Julaya wa kama alafta nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa Khadijah al kubra. Barakallahu laka wa baraka alayka wa jama bainakum fi khair. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana ighfir lana wa liwalidina kama rabbayana shighara. Rabbana atina fid dunya hasanah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana wa hab lana min rahmatika innaka subhana rabbika rabbil 'izzati 'amma yasifun. Wassalamu 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alhamdulillahi rabbil 'alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لنا آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Eng ujua anu panggelis-gelisna anu satia aan nyanggakeun mas kawin anu parentos kasebat tadi sesuai sareng ijab kabul tadi mugi ditampi kalayan dimangpaatkeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Mas kawin tia kuneng ditampi insyaallah anggo hadiahna. Tas salim salim sayang salim. Salim salim. Alhamdulillahirabbil alamin anu kadua anu kadua kalina surat nikah parentos ditandangani hak milik ieu teh namina teh SIM surat izin mondok hak milikna dua panganten baik panganten istri maupun panganten pamegat. Anjeun
bade di mana bae malam pengantin baru tos gaduh ieu mah moal aya nu nyaram nya insyaallah kukituna bebejeh geura dijaga di hade-hade margi ieu teh berharga pisan sim kuring akeun mangga sallu ala Muhammad sallu ala Muhammad sakitu anu kapihatur hapunten anu kasuhun ka pangarsa al mukarram ka sepuh warga hadirin sadaya sok bilih dina raga tadi sim kuring membandu ijab kabul seueur kaluputan kalpatan neda tawakuf anu kasuhun akhirul lisan wallahul muwaffiq ila mitoriq assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.